Aduh. Geus dipinah-pinahkeun hebel ka dieu jang muka ieu kusen. Sampel kusen leuleus kieu awak, ampun Gusti. Pamajikan kukulutus wae, amek wae ah aing. Sugane sareu nu ngageuingkeun nya. Boga salaki teh nya anger dititah teh sok hararese wae. Marukna urang teh cicing di toko teh cicing gitu. Padahal urang teh tingal itu beberes pak tik pak naon. Cik urang pelong. Alah. Geus pindahkeun can cenah panto jeung kusena teh. Aduh. Naon siga sare. Ampun Gusti, naon buat mamanyunan kitu ih Gusti, amit-amit. Keur ngimpi kitu teh teh. Antepkeun moal dihudangkeun, moal antepkeun sing era aku batur. Sugan eta tah nyungsep tah nyium panto kadinya, sugan tepi ka jeding biwirna. Antepkeun tuman da. Yang yang dia lah yang. Naon nitah deui, capek atuh ditahan wae ah aing. Moal moal nitah deui ayeuna mah lah, acu kamu kotor. Tos atuh tong berang damel wae. Terus mama can Parah banyak dahar biasa ge. Lucu ya. Can can dahar yang nasi padang gitu. Ke atuh urang beli nasi padang. Kamu tong kecapean teuing atuh. Capean naon teh kecapean dari kur minahkeun wae ieu panto jeung hebel. Oh, cicing we di dieu jeung Abi. Eh, Abi rek kasih kejutan. Juta naon? Ngarang kamu mah. Bayar tuh tara-tara kamu teh. Naon? Ya, mumpung euweuh sasaha. Naon eta saha naon? Acuk kamu nak kieu malik na. Tah, itu heula. Ieu lain. Bae atuh sok geuwat-geuwat. Peureum heula kamu na. Ampun, eta. Ini. Yuh. Si atuh cun ya. Cun atuh. Cun atuh, cun atuh, amit amit. Cun. Cun Amit amit amit. Yuh, kamu ngerakeun sare sisi jalan hayang anu moto. Hayang nyungsep kana panto lamun ku abi teu ditahan kieu, hayang. Pan beterek cun ah, cun atuh cun. Cun. Eh, amit amit. Cun.